Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, Bu? Cager? Awak cager? Laju naon anu gering? Curhat di dieu kalah. Jalan-jalan ke pasar malam, pulangnya beli pepaya. Ibu-ibu yang semangat jawab salam, mudah-mudahan dapat mantu orang kaya. Buset, matre bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bini'matihi tatimus sholihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, rabbul ardina was samawat. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sahibul ayati wal mu'jizat. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammadin allazi uyyida bil mu'jizat, wa ala alihi wa ashabihi zawil fadli wal karomat. Amma ba'du. Pengatur waktu, penata acara, pangbagi wanci, anu kusim kuring ditaati, dihargai, tur dihormati, mugi ditambih-tambih kamuliaanana ku Gusti Nu Maha Suci. Amin, Bu. Lah, telat lah. Ampun paralun anu kasuhun ti para guru, para sepuh anu pinuh ku pangaweruh. Hampura anu diteda ti sadayana jajaran para alimil ulama anu jembar ku bagbagan ilmu agama. Mipit widi ti sadayana para kiai anu sugih ku pangarti. Ku kituna salam hormat anu saagung-agungna, anu saluas-luasna kasadayana para masyayikh, para kasepuhan, tokoh dan pemuka agama, Al-Mukarram Kiai Nasruddin, Al-Mukarram Kiai Son Haji, Al-Ustad Saeb, Al-Ustad Bahrudin, Kiai Haji Habibuddin, kiai-kiai anu sanesna. Hapunten teu disebat nami satu persatuna karena ngan sakieu tulisanana. Mudah-mudahan para kiai, para ustad sing diparanjangkeun umurna, disehatkeun jasmani sareng rohanina, dijembarkeun milik rizkina, disoleh-solehahkeun katurunanana, ditambah-tambah keikhlasan jeung kasabaranana, nungtun urang, ngabimbing urang, ngogoran urang kana jalan agama, supaya urang kabehan salamet di dunia, salamet di akhiratna, sesuai cita-cita urang nu utama anu sok dibaca dina doa, Robbana atina fid dunya wa fil akhirati. Di dunia bae geh nu ngan sakedeung urang hayang salamet, atuh komo engke jaga di akhirat urang kabehan hayang salam. Di dunia hayang bahagia, di akhirat ya hayang bahagia. Di dunia hayang sukses, di akhirat ge hayang. Di dunia hayang senang, di akhirat ge hayang. Geus berarti urang nama hayang nama di sini senang di sana, di mana-mana hatiku. La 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 la. Doakeun kiai sing paranjang umur. Aparat pejabat pemerintah setempat, wabil khusus Bapak Lurah beserta seluruh jajaran perangkat sing ditambih-tambih darajat. Amin. Teristimewa sohibil haul keluarga besar Abah Kiai Haji Basri almarhum, mudah-mudahan sing ditambih-tambih kabarokahan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Panitia penyelenggara PHBI Maulid Nabi Besar Muhammad salingkungan kampung naon ieu Bu? Oh, biasa be sih melotot-melotot. Sakampung Panunggulan yang luar biasa kerja keras berjibaku, korban tenaga, korban materi, korban pikiran, bahkan aya nu teu mikiran-mikiran acan meureunnya. Luar biasa ieu muludanana mewah. Pot batur pararindah ka dieu. Aya kembang sagala korsina bagus ieu kula doang budak sunat lajunanya. Panggungna ge gede, boneka cantik dari India nu caramahna leutik panggungna lega. Mudah-mudahan pengorbanan panitia Allah balas dengan balasan yang berlipat ganda. Di dunia dibalas dengan keberkahan, di akhirat ku Kangjeng Nabi disafaatan. Ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat, santriyin santriat, undangan dan seluruh lapisan masyarakat anu hadir dina ieu tempat, mudah-mudahan hadirna urang sing dikocoran rahmat, engke jaga di akhirat urang kabehan menang syafaat. Ya Rabbal. Sateuacan urang ngobrol ka dieu ka ditu, abdi sanajan ieu doa mintul sugan be diaminan ku kabehan mah diijabah ku Gusti Allah. Ieu nu dihaol almarhum Kiai Haji Basri, mudah-mudahan sing ditambih-tambih rahmat di alam kuburna. Putra putrina nu janten penerusna mudah-mudahan dipasihan ilmu anu manfaat anu barokah. Bibarokati umil kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayeuna mah ibu bapak urang ngobrol be cacahan lah. Abdi mah kieu ngomongna anca henteu siga batur lalaunan ngaji kolot henteu rame, bisi ibu kesel hayang balik atuh sabodo lah. Nu penting mah bendahara be ulah ka mamananya. Intisari daripada peringatan haul jeung muludan hiji tujuan mah nyambungkeun awak urang ka jalma soleh. Geus kitu belah luhur-luhur amat ngaji ieu nya. Abdi mah tara luluhuran ngajina ieu karunya wajah-wajah penuh beban ieu. Muludan jeung haolan tujuanana nyambungkeun awak urang jeung jalma-jalma soleh. Kun ma'allahi fa in lam takun ma'allahi fakun ma'aman ma'allahi fa innahu yusiluka ilallah. Paham tah henteu? Atuh hese eta mah teh bahasa Arab. Bahasa paling hese bahasa Arab. Hayang kabaca kitab 3 tahun ge nyaho bisa nyaho henteu. Dimulai ngaji amil, jurumiyah, matan bina, nasrif, ngelal sampai kangelel hese. Babarian keneh bahasa Inggris. Tinggal panggil bae guru privat, belajar 2 tahun paseh ngomong Inggris. Good night, selamat malam, good morning, selamat pagi, gujubar, selamat ngojay, gampang. Open buka, door pintu, buka pintu, open the door, hese dibuka, gedor-gedor lah. Atuh teteh kudu nyaho-nyaho kana open teh. Bisi doang budak kidul. Budak kidul belah anu ngomong nama ke tasdid teh ka haji ka mana kitulah. Nya. Ka Jakarta eta budak kidul rek asup ka Giant, di lawang aya bacaan open. Engke budak ulah waka asup. Ieu di lembur mah ieu open paranti manggang kue ieu. Mun urang asup urusanana tutung ieu. Ieu gede amat ieu open, bapak kolotna open dong na ieu. Nungguan batur be heulaanan. Aya urang bule asup menang 15 menit negro nu kaluar tuh lin cek aing ge naon tutung lah. Gara-gara teu bisa bahasa Inggris. Ampura ka haji, ulah serius ting be ngaji nanya. Lamun serius ting sok balalik pugu. Saurang saurang be ka mana teh kiih. Tapi balikna deui ja. Kun ma'allahi, anjeun kudu bisa deket jeung Allah. Fa ilam takun ma'allahi fakun ma'aman ma'allahi. Mun ngarasa can bisa deket jeung Allah, deketan jalma nu geus deket jeung Gusti Allah. Fa innahu yusiluka ilallah, jalma nu deket jeung Allah bakal ngadeketkeun diri urang ka Gusti Allah Subhanahu. Paham tacan? Encan meureun lah. Urang lalaunan supaya paham, ieu supaya ngomong logis. Logis teh logika, logika teh asup akal. Pan kiwari mah komo budak-budak kuliahan mah mahasiswa sok hayang asup akal bae ngomongna. Ustad, eta kunaon sih adan ari adan sok nutupan ceuli, cek kula ari nutupan sungut mah moal aya sawaraan dusun. Di budak mah hayang logika bae ngomongna. Ustad, eta lamun ngalawudu terus hitut batal, batal. Terus kudu wudu deui atuh wudu deui. Biasa ngumbah beungeut deui, biasa ngumbah beungeut deui. Heh ustad, teu asup akal. Teu asup akal kumaha? Panu hitutna ge jubur ustad. Panu dikumbah beungeut, goblok ieu budaknya. Cek ustad dia lamun hitut nu isin jubur dia apa beungeut dia? Beungeut atuh kumbah beungeut dia na. Budak kiwari hayang ngomongna logika bae. Bener tah henteu? Makana ayeuna mah Bah Haji jadi ustad dia kudu ekstra sabar. Masyarakat nanya ka ustad lain satanya-tanyana, kadang nanya ka dieu, nanya ka ditu, tujuanna mah diadukeun ieu. Lain nanya sabenerna. Aya nanya ngeprank ngalalaga. Ustad, lamun nu paehna lalaki almarhum kan? Heeh. Mun awewe almarhumah, lamun bencong kumaha ustad? Aluminium cek aing dia. Sok macem-macem bae. Ieu ngomong supaya logis asup akal. Kula boga dongeng carita baheula keur jaman abdi masantren hayang naik kareta, dengekeun baheulaanan. Nu penting asup akal baheulaanannya. Lanjut yuk. Hayang jasa naik kareta ngan duit teu boga. Cek babaturan aya mang naik kareta nu teu kudu bayar, gratis. Atuh paingan gratis, horeng mah naik gerbong paling belakang. Begitu kula asup, horeng mah campur jeung embe, campur jeung hayam, campur jeung sayuran. Karena kalau zaman dulu gerbong belakang itu khusus logistik pengangkutan barang. Kapaksa jatuh boga duit ieu naik gerbong paling belakang. Alhamdulillah. Dipikir-pikir ku kula ayeuna teu masalah sanajan naik gerbong paling belakang ge. Nu penting gerbong belakangna nyangkol jeung gerbong-gerbong selanjutna. Ketika gerbong yang depan jalan, yang belakang pun ikut jalan. Ketika gerbong yang paling depan selamat sampai tujuan, gerbong yang belakang pun selamat sampai tujuan. Paham tah henteu? Tah eta mah geus mulai pahamnya. Urang mah gerbong paling belakang, rumasa urang mah jalema loba dos, nu mantak urang muludan ge, nu mantak ngahaol guru urang ge, urang mah rumasa jalema loba dosa, lamun ngomong-ngomong hayang ka surga ku salat urang jajauheun, lamun lain ku syafaatna baginda Nabi Muhammad. Mohon maaf urang mah awakna doang nu salat, hatena mah gentayangan. Leungit duit ge kapanggihna mah keur salat. Neangan duit 10.000 teu panggih-panggih lah aing mending salat heula, Allahu Akbar. Mulai tah hate ngacaprak ka mamana. Bismillahirrahmanirrahim. Ka mana eta duitnya? Waladolin dicokot salaki kitu nya. Lakum dinukum waliyadin, Allahu Akbar. Pangrasa tadi Madinah meja eta. Sami Allahu liman hamidah dicokot ku anak kitu nya. Allahu Akbar, Rabbighfirli warhamni, nyawana poe Minggu manu hajat limaan ya. Allahu Akbar, at-tahiyatu nginjum ka mitoha jamitohana pelit jasa. Assalamu alaika, ka mana eta duitnya? Pas peleba ieu karaka panggih, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Hi aing karak inget horeng duit 10.000 teh ku aing pake mayar hutang ka si solihin. Eta salat model kitu jajauheun bah ngasupkeun kana surga lamun lain karena syafaatna baginda Nabi Muhammad. Makana ibu, bu, bu kudu syukur jadi umat baginda Nabi Muhammad. Nabi anu terakhir, urang nageh umat terakhir. Nabi anu paling mulia, urang geh insya Allah bakal kabawa mulia karena dinabian Nabi anu paling mulia. Alhamdulillah. Cek Gusti Allah Muhammad surga moal waka diasupan ku para nabi lamun anjeun tacan asup kana surga. Nya kitu deui di golongan umat, umat-umat nu lain moal waka asup ka surga lamun umat anjeun tacan asup kana surga. Artinya biarpun kita umat paling terakhir tapi diprioritaskan ka surga na pangheulaan. Amin. Kenceng giliran surga mah aminanya. Ari urunan muludan mah aya nu taluna sagala. Ari ngomong mah hayang ka surga. Urang syukur jadi umatna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bu, bu, ibu boga anak tah henteu? Karunya kasih cikal apa karunya kasih bungsu? Ih jawabanana di mamana kitu bae, sarua bae kabeh anak kami. Ngan ternyata sok perlakuanana rada beda bu. Si cikal naik jambu kapanggih ku ibu beak dicarekanan. Dia tataekan bae dia ragak dia turun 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 dia, lamun teu turun dirojok wae galak ka si cikal mah. Begitu si cikal turun turun dicarekanan disindruk celina badung dia tataekan bae bengal dia ngalah ka bapa dia. Bapana kabawa-bawa. Pan bajuna belelok karotor, geura kali itu dia mandi baju kotor tah kasih cikal mah galak. Besoknya giliran si bungsu nu naek kapanggih ku ibu beda kasih bungsu mah. Ai acep ulah aek-aekan aek ulun ulun. Ulun. Cacadelan kasih bungsu mah ulun acep ulun ulun ulun. Begitu si bungsu turun teu dicarekanan kalah dikeprikan pan bajuna kotor. Tuh aceng mah aek-aekan aek ci. Hulu otol betu, aju otol tuh, alana otol di jelo alana kotor maksudna mah. Paham tante ya? Nya, kieu maksudna ya, ieu ngomong boleh nyengir tapi kudu umat Nabi Musa nu teu nurut ka Nabi Musa dikutuk jadi monyet. Ulah nempo ka dieu monyet nah. Umat Nabi Nuh nu teu nurut ka Nabi Nuh dibanjiran binasa. Umat Nabi Soleh nu teu nurut ka Nabi Soleh paeh dihujanan batu. Tapi urang mah syukur jadi umat baginda Nabi, sanajan teu salat, sanajan teu ngaji, najan teu daek ibadah, teu ditembongkeun kiwari siksaanana. Engke bae jaga di akhirat. Bahkan di akhirat ya mungkin ku syafaat Nabi salamet. Amin. Pan urang mah najan teu salat teu ngaji ge ja jelema bae teu jadi monyet. Bener teu Bu? Bener teu henteu? Kalah ngagulisan bae. Kalah ngalintuhan bae. Ieu pan urang nu kumpul di dieu yo kabehan. Henteu bener kabeh kaji. Nu tukang ngadu kotok gaya meureun nya. Oh, keur kieu mah gede laga make peci sagalanya. Tapi mudah-mudahan urang kabehan disafaatan ku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi, dengan syarat kudu nyambung. Ketika gerbong depan jalan, yang belakang pun ikut jalan. Paham tante Bu? Pertanyaan anak kumaha nyambungna? Kieu yo. Eta budak leutik ulah mere ribut japu yang kaing na eta. Di kandangan tak mana tah? Bu, Bu, kieu nyambungkeunana yo. Muludan dianggap sukses lain ku pedah manggil mubaleg hebat, lain ku pedah manggil kori internasional. Muludan sukses apabila beres muludan tambah kecintaan urang ka para kiai, karena kiai adalah pewaris nabi. Gagal muludanana, tacan sukses muludanana, beres muludan aya keneh bae nu hewa ka kiai. Panyahenen yo. Lain kula masih neuleuh mata melotot sungut calangap sawaraan biasa sih melotot-melotot ya. Aya nu hewa ka kiai. Aya be meureun nya. Kiai susah diledek. Kiai loba duitna dianggap sombong, eta bae ge kiai loba anakna. Aya be eta nu ngomong. Ieu bangsa ieu ka haji ngomongna ge deuleu tuh Ustad Maria loba eta meureun tilok make calana, cek saha. Sok macem-macem bae. Deketkeun awak urang ka para kiai tegas nama kudu daek ngaji. Rasul diutus, tugasna diteruskeun ku para kiai. Mana tugasna? Nu kahiji li islahil akidah, anu kadua wali islahil ibadah. Hiji ngabeberes akidah karasa ku urang baheula di Panunggulan samemeh aya Abah Kiai Haji Basri, akidah urang loba nu mencong keneh. Bener tah henteu? Buktikeun taulah. Baheula mah keur tacan aya kiai kadang akidah urang goreng. Jam 11 puting anak geus hararees tinggal salaki jeung pamajikan ngobrol. Geus kitu aya sawara diburi imah sawarana kieu. Kuk. Kuk. Tuh mulai konek ka haji berarti pernah ngalaman eta. Cek pamajikanana ka eta coba kuek timpuk tah. Kunaon kitu neng? Anak urang leutik keneh ka piraku kula kudu reuneuh deui bae. Naon urusanana kuek jeung reuneuh? Oi. Ulah boga patekadan kuek bakal mere reuneuh, mitnah kuek eta teteh. Japakta nu sabenerna mah nu nyieun reuneuh mah lain kuek nu diburi imah. Tah kuek nu dina jero kokolor nu eta nu Badung mah timpung habak kadinya. Tapi alhamdulillah sanggeusna aya kiai mah aya pangajian mah patekadan nu model kitu laleungitan, alhamdulillah. Baheula mah di abdi ge keur tacan aya kiai, tacan aya pangajian eta nu reuneuh, nu reuneuh, ibu sok reuneuh Bu. Reuneuh nya. Reuneuh na unggal poe tah henteu? Heueuh unggal poe kamari reuneuh, tadi ge reuneuh keneh. Eta kan nu reuneuh baheula mah tilok mikiran salat, tilok mikiran maca Quran, tilok mikiran maca sholawat, reuneuh na make daster, ngagantungkeun panglai, ngagantungkeun parasani, ngagantungkeun gunting leutik, atuh sakalian kampak kitu gantungkeun. Terus cek mokolotna teh ieu ne bawa sapu nyere. Kaleuweung ka sawah beurang peuting ulah pomo sapu nyerene. Jeung naon mokolot engke bisi pangi jeung setan colok matana colok. Bo, euy, eta mah parasani gunting leutik sapu nyere teu sunah-sunah amat. Hanya sekedar mitos. Mending keur hamil mah mending keneh lobakeun maca Quran ibu. Mun anakna hayang kasep nu dikandung lobakeun maca surat Yusuf. Sanajan beungeut teu kasep doang Nabi Yusuf minimal akhlakna kasep. Amin. Atuh hese teh bapak goreng emak goreng anak hayang kasep. Ngalak ka saha. Lamun anakna hayang loba duitna keur hamilna lobakeun maca surat Waqiah insya. Barang geus lahir teu boga duit bae ganti maca surat tanah. Yakin cair tah mah. Lamun anakna hayang jadi pejabat keur hamilna lobakeun maca surat Tabarok, surat Al-Mulku, alhamdulillah barang lahir gede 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 geus gedena jadi RT. Sarua RT ge RT ge pejabat. Bahkan cek ulama RT mah pejabat paling gede ganjaranana, gaji tepati gede dipaido bae ku masyarakat. Bener teu teh? Aya rangda reuneuh ti heula RT DT angkun. Padahal RT mah teu iluan sabenerna mah. Bener tah henteu? Aya nu teu kabagian BLT bebeak RT diomongkeun. Padahal RT mah teu nyaho nanaon, boro-boro RT lurah ge teu nyaho pa lurahnya. Eta mah data base ti pusat. Ngan kitu meureun komputerna polongo. Nu miskin mah teu meunang bae. Bener tah henteu? Ulah nyalahkeun RT. Ieu mah RT di demo sampai kacana pecah ieu. Geus teh mending eureun jadi RT na teh. Ngacacapean. Dipaido ongkoh. Tapi insya Allah hari ikhlas mah sabar jadi RT na. RT pangeulaan ka surgana. Amin. Ya robbal. Lanjut yuk. Keur hamil mah mending lobakeun maca kur, maca sholawat, ulah sok ngomongkeun bat. Ieu mah keur hamil, grup-grup ibu hamil kumpul di pos ronda ngomongkeun batur. Unggal poe eta topik pembahasan boga bae si eta mah. Ieu nu kieu Bah Haji yo. Ieu piomongeun unggal poe boga bae manehna mah. Ngomongkeun mitoha, isuk nadi ngomongkeun tatangga, isuk nadi ngomongkeun ondangan. Teh dia ondangan kanu simina jam baraha? Jam 5 sore. Aing ondangannya nyiuk daging sugantah, daging goreng laja goblok jasa. Cek hijina aing mau ondangan jam 6.30 tas tas maghrib beme isa kabagian helm doang. Endog teh dibelah dua helm cenah. Loba omong sih mah yo. Loba komen lamun ondangan naon we pan di komen, dahar teu ngeunah di komen. Dahar ngeunah tenda di komen, tendana gorengnya. Dahar ngeunah tenda bagus panganten di komen, pangantena kurang muncarnya. Dahar ngeunah tenda bagus panganten muncar tetep bae di komen panganten lalakina kolotnya. Hei aing lah ku hayang loba omong jasa. Keur hamil mah ulah sok loba omong, ulah loba ngomongkeun bat, mending lobakeun maca sholawat. Tuh baheula makan keur can aya pangajian eta reuneuh kitu be kalakuan. Make daster be parasani, panglai, sapu nyere, bener teu Bu? Alhamdulillah geus aya pangajian mah nungtut laleungitan. Baheula mah keur can aya pangajian akidah urang sok garoreng. Lamun loba nu paeh, komo Salasa, Sabtu, aya bae teh nu ngomong kieu, biasana nu paeh Salasa mah sok loba nu nuturkeun dia. Atuh teh di mamana ge nu paeh mah loba nu nuturkeun. Piraku nu paeh ka kuburan moal pacul sorangan. Bener teu Pak? Nu paeh mah di mamana ge loba nu nuturkeun. Ieu mah aya mayit rek dibawa ka kuburan digotong lewat ka hareupeun di mana wer malangkeun cai bari ngomong teh jojong bae ulah saajak-ajakna. Saha nu ngajakan? Ku macem-macem bae. Baheula samemeh aya kiai, samemeh aya pangajian. Setelah aya kiai, aya pangajian, nu kitu kan nungtut leungit. Bener tante? Tugas nu kahiji Kangjeng Rasul, tugasna diteruskeun ku para kiai li islahil akidah, ngabeberes akidah. Nu kadua li islahil ibadah, ngabeberes ibadah. Salat eta urang kudu diajikeun ka. Nu sederhana be kula sok ngomong di mamana kieu, sagede ngangkat leungeun dina salat sanajan sunah ge ikuti pelajaran ti kiai Fatul Muin, Fatul Qorib, Sapinah, ngangkat leungeunna khudwaman kibeh lempengan tak-tak. Ieu mah ngangkat leungeun nu kagigir bae aya Allahu Akbar. Beletrak kana tarang batu. Nyamana cincin sagede jengkol. Untung nu belah dina budak Cimande bisa kelid hai ribut di masjid. Eta si tilok ngaji. Aya nu ngangkat leungeunna luhur teuing Allah. Luhur si eta mah. Ditanya ku kula ka Juned eta ngangkat leungeun dina salat luhur amat. Gandeng ustad aing mah moal uji-ujian jeung pangeran mah. Teu kikituan lah. Kudu diajikeun eta salat urang nya bunya. Nya bunya kudu daek ngaj. Euy. Kudu daek ngaj. Lamun awak dibawa ngaji doang sawasaat, tingali sawasaat. Ucayan. Telak noreg tag balukang pabalatak cucuk rusep nu aya. Lamun awak dibawa ngaji doang sawasaat noreg tag goreng. Semakin timbul kagorengan urang salat urang loba keneh nu acak-acakan. Maca Quran urang loba keneh nu acak-acakan, bener teu Bu? Tapi lamun awak tilok dibawa ngaji doang sawah banjir ngaplak caah teu kadeuleuna naon, hirup asa geus bener bae, asa pang benerna. Aya nu ngaji ge nu ngaleut diomongkeun ku si eta mah ngararaji bi ongkoh ceuk manehna. Pasea bae ongkoh ceuk manehna. Pulang paling di ongkoh ceuk manehna. Mending keneh doang aing hirup mah bener aing mah. Aing mah pulang paling tilok, aing mah ngomongkeun batur tilok, aing mah salat ge tilok. Tapi ngarasa pang bener na beta, bener pelebah mana meureunnya. Ieu lah lamun awak tilok dibawa ngaji, Bu, kudu daek ngaji. Pangajian di dieu poe naon? Senin aya, Salasa, Rebo, Kemis ge aya, Sabtu, Minggu. Nu ngaji na aing mah eta eueuh. Oh, meureun paling nu ngaji na mah si eta si eta si eta si eta si eta bae. Pamain inti anu ngaji na ge tilok bebeja teh ka salaki. Bebeja tilok ieu. Lah bebeja ge bari leumpang teh. Oden kamerek ngaji. Bener teu bah? Aya bebeja telenges ka kula merek ngajinya tuh si Munah geus nungguan di pos ronda. Itu hampura cai dina panci engke meunang gola katermoskeun nya. Ke hujan baju jahitannya. Terus ieu keramik can dipel pangpelkeun sakaliannya. Rek berangkat kiwari kula bisi tinggalun. Engke budak bisi beli sekolah yang dahar liwatkeun dua gelas mah nya. Ka dieu kula menta duitna goceng jeung parelek. Assalamualaikum. Eta salaki nyalande bena tihang ka. Colongo beti bisa ngomong. Percis doang be kacang kahujanan gitu. Mun aing mah hudang ya ka dieu ka dieu. Rek naon ka? Ieu kumis aing pindahkeun ka dieu yo. Ngaji nu bener, Bu. Ngaji nu bener. Ulah marahnya. Ulah marahnya. Marah moal yo. Ah, nangtung lah. Duang kandang kotok nyawa jasa. Aju aing andogan haliweu ka ieu. Bu, ulah tas sagede ngaji. Ieu ngaji beneran ya. Marah moal ya. Moal marah. Marah di baduk jeung mik ku aing. Sagede rek puasa bege puasa sunah. Kudu bebeja ka salaki. Ka aya naon neng? Isukan Senin. Terus neng rek puasa. Puasa naon kitu? Puasa sunah ieu mah ja kodoaneun geus beres. Keren tante. Ieu boga kodoaneun tante ieu. Atuh gampang-gampang puasa sunah ngodoan heula. Ieu mah ngodoaneun loba gede laga puasa sunah atuh sarua bae make dasi teu make calana. Paham teu? Lamun geus kodoaneun geus beres rek puasa sunah mangga puasa sunah ngan wajib bebeja ka salaki. Ah isuk neng rek puasa atuh puasa sih mun beja ka aing dia mah henteu kan ah bebeja nama bisi aya pamakaian mendadak. Moal moal moal. Oge ari moal mah neng puasa karak puasa karena geus aya izin teh salaki. Barang keur puasa jam 11 beurang bereg be hujan gede. Cek salaki waduh tiris yo. Anak can balik sarakola. Mitoha areuweuh jang geus paraeh. Cek salaki neng ka dieu. Naon ah? Puasa tante, puasa. Ari kitu kunaon? Ih cuaca bagus yo. Eta kan ibu bingung dilema mending neruskeun puasa sunah apa nurus ka salaki dengekeun ulah bingung-bingung. Puasa sunah mah ganjaranana sunah sementara nurut ka salaki mah ganjaranana wajib. Cocok kan tuh? Di tadi ditungguan kukula tadek ngajawab. Enduk-enduk hadir moal-moal ya. Dibela ge ku hararese. Kula ge nyaho nih wajah-wajah tilok ditawarannya. Bener tuh Bu? Boga pamajikan pekana sakali ieu. Cek salaki. Mah hees yuk. Cek pamajikan. Rek naon mata-mata sorangan. Heuy, eta salaki ngajak hees ge lain sahees-heesna dia. Ieu mah ngomong mata-mata sorangan, mata-mata kami jamisa ieu matana ge. Atuh jejong meh hees mah. Medegel salakina ngartina dia mah. Ka kamar be ngagoler, jengkel meureun peupeureuman. Pamajikanna mah di luar nonton TV bari ngadahar seblak. Makin lada makin ngeunah, kebel-kebel mah nyeri beutung. WC can boga hayang ngisi. Noel ka salaki ka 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 cek salaki rek naon mata-mata aing. Mata-mata dia. Lain kula hayang ngising ya takawan. Rek naon jubur-jubur dia. Jubur-jubur paling balas dendam urusan. Bu, pan ngaco ieu nya. Bu, ngajina nu bener insya tah lamun geus kitu bebeja karak ngaji leumpang suku insya kula boga nadom ieu bosen tante ieu kula bosen nya kula bosen nya jalma leumpang ngaji dina jangjang malaikat calongot ieu mah lain bantuan aja. Jalma balik haji diiring ku malaikat. Ayo barang coba. Hesek diajak bener mah. Mentama diajak ieu asana bisa kabeh ieu gara-gara sebotol. Ampun aing lah. Ulangi jalma leumpang ngaji dina jangjang. Make lagu atuh heh. Uras amat. Jalma balik haji diiring ku. Ya sebenarnya mana jan teu dilagukeun geus kapahami yo. Melangkahkan kaki menuju pengajian, dohiriahnya jalan kaki Pak. Tapi ternyata saking mulia-mulianya orang yang mau berangkat ngaji, malaikat Jibril meberkeun jangjangna hayangeun katincak ku jelema nu rek berangkat ngaji. Hebat anto. Hebat anto. Kabita apa anto? Bolopok. Sohor kabita cenah. Ya buktina diajak ngaji mah teu di mana teu di mana hararese. Bener teu Pak? Kula ngajakan ngaji ka lalaki cek kula, "Kak, hayu ngaji." Kumaha jawabna? "Jojong be ustad, neraka jeung aing, surga jeung dia." Oh harata masih eta nya. Di dunia keneh geus ngajakan babagi heh. Aya aki-aki geus kolot, nya geus kolot. Hulu ngapluk putih ku huis huntu tinggal opat nu dua geus uget deui. Diajak ngaji ku kula, "Wa, hayu ngaji wa." Kumaha jawabna? "Gandeng dia ustad, budak kamari sore wawanianan magahan aing baheula ge dia keur waktu disundatan aing nu mangkuna." Direk naon mau sunatan sagala. Naon urusanana jeung pangajian. Mau kudu daek ngaj, kudu daek ngaj. Di Panunggulan pengajian lalaki aya. Lobaan doang kieu henteu. Tapi kicip-kicip meragukan ya. Pugu di abdi mata kaji lamun pengajian lalaki paling aya dalapanan. Anu diudag tea tihang tengah jeung tembok. Nya. Datang saurang ngeh be batu. Datang deui saurang aing mah encok pugu ieu. Datang deui saurang pugu aing mah suku jemper. Lajuna eta masjid doang puskesmas be. Kalau adu penyakit di jero masjid. Nu ngorana ka mana? Biasa be nu ngora mah. Alasanan aing mah moal ngaji teu boga rokok, teu boga otak. Atuh teu boga rokok ge ngaji bae ka. Ngantongan bae gas mah. Alah. Datangna pang timurian bae uluk salam nu kenceng. Assalamualaikum terus sasalaman muter ngan selama sasalaman mata ulah meleng. Tempoan babaturan nu rokona lintuh keneh. Oh si Edi rokona lintuh keneh yo. Ulah waka diuk action heula dirinya bari kuda kodok kana kantong ed aing rokok tinggalin di imah. Aing nek balik heula nya. Cek Edi geus ulah balik ngaji tereh mulai tah rokok loba tah. Oge ari kitu mah kan keren eta. Tapi ulah sering-sering teuing matak dicirian ku batur. Ari ngarokok mah bari ngaji ge atuh lumayan fokus kana pangajian, bener tante? Heuy. Heuy. Terus ieu. Ulah sok dicerekanan bae teh lamun ngarokok. Ieu mah salaki ngarokok ngopi cerekanan bae. Lalaki mah ngopi ngarokok ge komo bari ngaji mah bagus, bener teh Pak? Bener tante? Lalaki mah najan ngopi ngarokok ge manehna mah keur neangan inspirasi. Teu percaya, bener teh Pak? Bari ngopi, bari ngarokok manehna mah keur mikiran isuk aing neangan duit di mana ieu. Ulah sok digentakan bae, salaki dicarekanan mah lain tambah bener, tambah polongo sebenarna mah. Bantar kalongun. Ieu mah salaki ngopi dicarekanan bae. Ulah ngopi be, mata poek hatena. Galak amatnya. Ulah ngarokok bae dong kereta api. Moal mempan moal. Moal moal mempan. Ku dokter ge teu mempan. Bener tante? Terus bae ngarokok mah ka. Kula ge sapoe beak dua bungkus ngarokok mah. Terus bae satungtung pabrik nacan tutup mah terus ngarokok mah. Terus ngebulak-bulak tak bila perlu beduk di bakoan sekalian. Dengekeun ya. Tukang ngarokok mah bakal dibere tilu keistimewaan. Hiji tukang ngarokok mah imahna moal kapalingan. Nu rek maling ge teu jadi karena nu boga imahna ngekreh bae batu. Teu jadi kan lumayan ya. Nu kadua nu tukang ngarokok mah lamun diudag anjing salamet. Anjing kenceng mahna kenceng pan eungap meureunnya dongko heula. Anjing ge eureun pan lumayan. Nu katilu nu tukang ngarokok mah bakal boga sifat pemberani wanian. Najan mahal wani meuli, mun teu boga duit wani. Oh bener. Ke kebel-kebel mah wani menta. Lebih parah ka dituna wani nyokot rokok mitoha sagala. Ari ngarokok bari ngaji mah insyaallah jadi penolong kebaikan. Nu penting mah ngaji be heulaanan. Bener tante ieu? Mohon maaf, di jalan raya aya mobil. Serius heula ulah mah hehe bae. Di jalan raya aya mobil, aya bacaan di belakangna sedang kursus di bawah pengawasan PT Tania Jaya. Sok manggih kan? Ketika mobil tersebut melanggar aturan lalu lintas, ku polisi ge moal dicarekanan teuing ka. Hei, nah di bae. Hartina urang ge salat loba keneh nu can sesuai, maca Quran loba keneh nu acak-acakan, ari urangna terus bae mah ngaji, insya Allah kakurangan dina ibadah urang bakal dihampura ku Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Ulangi deui, jalma leumpang ngaji dina jangjang, jalma balik haji diiringku. Lamun di Panunggulan aya nu balik haji balik umroh teh kan orang sok noong ka imahna nya, hayang naon? Heuh. Jeung naon kue di pasar mah loba. Hayang tasbih lah, tasbihna ge tilok dipake. Nu kakara pulang haji pulang umroh diiring ku para malaikat. Urang nyabak ka imahna hayang menang rahmat ti malaikat. Pan sholawat ti malaikat eta, sholawat ti malaikat aya sholawat ti Allah. Lamun sholawat ti Allah ngaranna rahmat, lamun sholawat ti malaikat bimakna istighfar, hayang dipangmentakeun hampura dosa ka Allah ku malaikat. Alhamdulillah. Paham tante? Ulangi deui, jalma leumpang ngaji dina jangjang, jalma balik haji diiringku. Ah, sugan be geus dibejaan ki mah semangat ngajina. Amin. Kabita tah henteu? Alhamdulillah kubu aya eta nu tilok ngaji duaan, bejakeun taulah. Nu tilok ngaji eta duaan, hiji nu imahna deukeut majlis. Ngomongna ge lah di dieu ge kadenge ieu kitu ngomong. Mukakeun jandela be kaluar ceulina. Berarti eta nu ka surga ceulina doang. Awakna mah kacepet lawang eta. Nu ngaji mah nu ngajak ngaji di majlis geus gagaoran bae. Ibu-ibu sekalian, hari ini janganlah kita, sebab itu eta nu teu kabitaeun manembal di imahna jojong bae teh sarnati. Aing mah moal tuh linya kencang mah rek nyeusehan kokolor ditahan sama salaki eta. Iku bisaan be nyambungkeunana ngaji nyambungnya ngaji ngaji eta kan ngaos, ngaos eta nya ngaos, ngaos eta nya ngaos lah ngaos. Pancek urang eta teh urang Ciamis, urang Tasik eta teh tukang kredit bank, efek buang bang, efek dibuang aja, bas kecilin, efek buang, bas kecilin, udah dikit bang. Benar, benar, tos adem kieu ya, tosnya keren lah salon nama ieu, salon RT nya lain. Sampai mana tadi pohon be? Hah? Ngaos. Urang Tasik pan sok sabaraha ieu pangaosna kitu kan? Horeng mah hargana sabaraha. Jadi ngaos-ngaos teh ngahargaan awak. Kadenge teh henteu. Oke, sambungkeun jeung muludan. Pan sok aya nadom kieu teh ya. Muhammadun basarun walaisa kal basari bal huwa teu bisaeun. Sorangan dari tadi. Bal huwa yakutatun wa nasukal hajari. Kanjeng Nabi manusa tapi teu siga Mang Armasa. Kangjeng Nabi batu mutiara, Mang Armasa batu bata. Mulai ke artinya. Paham tante? Batu bata samobil paling menang sendal karpil. Mutiara sagede cepil kabeli 2 hektar kebon tangkil. Paham tante? Hei, belet amat rek paham bae. Kangjeng Nabi mah sorangan ge batu mutiara berharga, urang mah jelema batu bata. Batu bata aya hargaan teu? Aya, ulah ngomong eueuh. Aya ngan kudu satruk paling saeutik 500 1000 hartina hiji mah di jalan ge mulung meunang. Paham tante? Encan meureun lah. Can meureun nya. Pira aku jaga sakalolot teh paham bae. Mun hirup sosoranganan bae doang batu bata di jalan mulung ge disempar-sempar eueuh hargaan. Lu melotot ka aing mah. Jadi lamun hirup hayang haya hargaan kudu babarengan jeung batur ka pangajian salat berjamaah. Kitu maksudna mah. Oke, urang contohkeun deui bisi belet bae, contohkeun deui nya, contohkeun deui nya, contohkeun deui nya. Cau engke buahan. Cau buahna eta 15 sikat di luhur mah seuhang ngaranna. Gede, gede lintuh lesang. Pangujungan butiti. Pangujungan butiti. Eta cau lamun dijual di sikatan seuhang doang nu laku jeung nu gede. Butiti mah tinggalin. Bener kan toh? Tapi dengan syarat lamun cau dijualna di secara turuyan saturuy bodogolna ge ka bawah. Butitina ge ka bawah. Tah kieu maksudna mah ngomong tandes nya. Maralos lah, kawuh henteu ka aing lah. Ieu urang rumasa jelema butiti ka. Urang mah jelema butiti kudu milu jeung batur, ulah sok sosoranganan. Dengekeun, kambing hanya akan dimangsa oleh serigala, kambing yang terpisah dari kelompoknya. Keren amatnya. Salut aing mah ka aing Pak Guru ya. Serigala hanya akan memangsa kambing yang terpisah dari kelompoknya. Hati-hati naon serigalana. Dulu ieu perumahan Citra Majaraya geus komplit Kristen aya, Wahabi aya. Bener tante? Nu bakal jadi sasaran jalma nu sok sosoranganan. Panu kararitu mah bararager ngiriman mie sadus, ngiriman bea sakarung, bager ujung-ujung nama kabawa ku maranehna pantu jadi mangsa serigala. Yuk anu can daek berjamaah kudu daek berjamaah insya. Anu can daek ku kumpulan ngaji mudah-mudahan daek ku kumpulan ngaji, amin ya Allah ya robbal ya robbal. Ibu bapak geus dua bae nya, Kangjeng Nabi diutus nyampurnakeun ngababagus akidah, anu kadua li islahil ibadah ngabeberes ibadah. Mudah-mudahan urang kabehan engke jaga di akhirat dibengkeutkeun jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, ditulungan disapaatan ku guru urang nu di haul wengi ayeuna, amin. Intinya kita kumpul di sini atas dasar cinta, bener gak Bu? Cinta ka baginda Nabi Muhammad. Lamun lain karena cinta moal mungkin wayah kieu diuk dina terpal, bener tah henteu? Bari aya merekan UMG urut moe gabah. Aman aman amannya amannya amannya. Kita dikumpulkan atas dasar cinta, mudah-mudahan cinta urang dibalas ku baginda Nabi Muhammad. Tidak ada alasan untuk mencintai. Sanajan geus bulan silih mulud ge terus be muludan mah, amin. Cek budak ngora mah kalau cinta sudah melekat tai embe rasa geus dia kitu. Jadi lamun geus cinta mah yang jauh akan terasa dekat, yang berat akan terasa ringan. Saking bogohna ka kabogoh nganjang malam Jumat je lewat kuburan keur kitu mah bobongkong ge jadi babaturan. Bener kan toh? Hujan gelap dordar ge daun caura rubuhan ge jojong be pan. Saking cintana ka kabogoh urang ge saking cintana ka nabi, najan keur sulit duit, kanajan keur krisis terus muludan mah tiap tahun, amin. Piraku ulang tahun ge sok bebeakan, ulang tahun bebeakan, happy birthday tuyul, ondang-on ngadoa eueuh yasinan eueuh, meuli kue sagede tai kebo, di luhurna ditaklokan lilin, dibeuleum lilina geus dibeuleum ditiup pes be, cek aing marek naon dibeuleum ditiup deui mah. Begitu ditiup pes pareum kalah tepuk tangan, hore palabah mana hebatna. Ampun aing. Mun mah pabrik baja di Cilegon tuh ngagubrah-gubrah seuneuna ditiup ku teteh sampai pareum karak hore gagah ngaranna. Ieu mah cek eceuna nenek nenek ciup lin tiup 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 ditiup kuntu palsuna nganclang pan. Pira aku ulang tahun ge bebeakan muludan lalawara. Geus ibu bapak satu bae lain ku teh sono sajam bae cacahan. Mudah-mudahan saeutik lobana aya hikmah jeung manfaatna. Amin ya Allah ya Rabbal. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.